Simkuring atas nama pribadi, keluarga, oke jajaran staf BKM, hapunten sausap rambut, dihadap sausap dampal, dinasaga lupi kelepatan, bopilih dinatindak tanduk, pusat lengkah, atau nampi kegiatan-kegiatan di masjid, seger melaraan ibu bapak sadaya. Ya punten bapak ibu. Salajengna mudah-mudahan kapayun urang sadayana tiasa tepang sasi Ramadan anu mulia ditepangkeun sareng Idul Fitri. Salamualaikum. Bapak-bapak ibu-ibu heula nya di posisi ieu. Salamullah ala Toha
Maaf ya.